أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاسلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون
Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wallahu ta'ala bil kitabil aziz nafa'na bi ulumina wa ummihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Manana wallahu ala bil muradi. Innal ladzina kafaru sajada jama kalalu. Ayat Isa tegas nama Nabi Isa ba'da imanihim sanes imana itu jama-jama kabeh bi Musa ka Nabi Musa. Tumazdadu tuluy tambah itu jama-jama kabeh kufran kana kakufuranana bi Muhammadin tegas ka Nabi Muhammad. Lam tuqwala ma ditarima nawan taubatuhum taubatna itu jama-jama kabeh. Ida goro-goro tepikeun ka aya sakarat goro-goro nyawa dinanti korok awmatu atau maranawat itu jama-jama kabeh kufar karena bari kalupur kabeh. Wa ulai kata hari itu jalma-jalma tehum hari itu jalma-jalma kabeh teh al-qallun tegas nama jalma-jalma sasat kabeh. Innal ladzina kafaru sajana jalma-jalma anu kalupur wa matu jeung marawat itu jalma-jalma kabeh. Wa hum sarari itu jalma-jalma kabeh eta kufarun anu kalupur kabeh. Falai bala maka mau diterima min ahadihim tina salah sayyidina itu jalma-jalma kabeh milhul ardi sapinuhna bumi miqdaruna tegas nama sapinuhna perkara yubiluha anu minuhan itu perkara tina itu bumi zahaban suksana jadi pinuhan emas walau ibtada jeung yang mal bisa sok sadaya teh nebus bihi kalayan itu emas. Ada kholu diasupkeun ke naon al-qaufana teh fi khobarin nuduhkeun kana khobar inna bisyabahil ladzina kana sajana naon pikeun itu pikeun nyarupaan itu jalma-jalma kabeh bisyartin kalayan syarat wa idana nganjarikeun anak itu jalma-jalma kami bitasbibi adamul qabul kalayan sababna nuwuhkeun anak panarimaan anil mawati tina maut alal memberikan kakukuran. Ulai kata hari itu jalma-jalma teh lahum tetep keur itu jalma-jalma kabeh naon adzabun alimun siksaan anu perih mu'limun tegas nama anu meurih. Wa malahu jeung teu aya eta tetep itu jalma-jalma kabeh min nasirin pisawarina jalma-jalma anu tarulungan kabeh maniina tegas nama anu dicegah kabeh min hutina itu pitulung Allah lantana muamunan itu jalma-jalma kabeh albirro kana kahadean aya sawabahu tegas nama kana ganjaranana wa huwa jeung ari itu ganjaranana teh eta jannatu sawar hatta tunfiku sehingga kainpakeun itu jalma-jalma kabeh itu sofiku tegas nama nyodakohkeun arajeun kabeh mimma tina perkara tuhibbuna anu dipikeun cinta tu arajeun kabeh min amwalikum tina pirang-pirang harta arajeun kabeh wa ma tunfiku
Dutepati-pati ngaimpakeun aranjeun kabeh min syai'in dina hiji perkara fa innallaha maka sasamana ari Gusti Allah bihi kana itu perkara eta alimun anu ningih. Payujazi maka tuluy malas Allah alaihi kana itu perkara. Wa nuzila sas diturunkeun ieu ayat lamma qala saman-saman ngucapkeun saha Yahudi urang Yahudi innaka sajana anjeun teh taz'am nyangka anjeun annaka sajana anjeun teh ala millati Ibrahim nuturkeun kana millah Ibrahim agama Nabi Ibrahim wa kan sareng kaputusan itu millah Ibrahim teh layak kulul umal ibil taranuan kana daging manta wa albaniha jeung naon tah ternam-ternam. Kullu ta'ami ari setiap ayeuna naon ari setiap tuang kana kabuktosan hilan tegas nama halal halalan halal li Bani Israil ke Bani Israil illa ma harama Israil kecuali kana perkara anu geus diharamkeun ka Bani Israil Ya'qub tegas nama ka Nabi Ya'qub ala nafsihi kana dirina wa huwa ta'ala al-ibil onta teh lama hasil sakan hasil lahir lahu ka itu usaha Nabi Yaqub arafan bisa karena kekesanganana awal bil fathi wal qasri kali dipatahkeun jeung dipondokkeun panadaru maka terjadina nadar itu Nabi Yaqub jeung Syafiyah lamun mahayana cager layak ulah ngadahar karena itu naon onta paharam alaihi maka diharamkeun keur ieu Bani Israil min qabli atu nazalat Taurat tina samemeh yang tadi turunkeun kitab Taurat wa dzalika jeung hari itu perkara anu mazkur teh anu dicaritakeun teh ba'da Ibrahim saenggeus Nabi Ibrahim walau takut yang terbukti ala ahlihi dina masana mana wantah harapan hara kama sa'amu seperti perkara anu disangkakeun ku itu jalma-jalma kabeh. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad lahu ka itu jalma-jalma kabeh pak tu pek datangkeun ku aranjeun kabeh bit Taurat kana Taurat fasluha pek baca ku aranjeun kabeh dina itu Taurat litu bayina pikeun supaya martelakeun sodako kaulaku tegas nama karena benerna ucapan aranjeun kabeh ieu untuk lama bukti aranjeun kabeh sodikina anu bener kabeh pilih dina itu perkara pabuh itu maka tuluy ngabohongkeun itu jalma-jalma kabeh walam yatu jeung teu ngadatangkeun itu jalma-jalma kabeh bihakan itu Taurat qala ta'ala ada Allah subhanahu wa ta'ala faman iftara sisa jalma anu nyieun kabohongan alallahi ka Gusti Allah al-kadiba kana ngabohongkeun min ba'di dalika tina sabadana itu perkara ayat tegas nama gugurul hujjati sanesna naon ngadohirkeun pirang-pirang dalil di anna tahrima kana sajana ngaharamkeun inna makana pastina bukti min jihati Yaqub min jihati Yaqub tina sahabat tina jihad Nabi Yaqub la ala Nabi Ibrahim lain dina masa Nabi Ibrahim paulai maka hari itu jalma-jalma teuing hari itu jalma-jalma kabeh eta al-zalimuna anu zalim kabeh al-mutajawizuna tegas nama anu ngalewatan batas itu jalma-jalma kabeh hakokana hak ilal bagi kana bagi ul ucapkeun ku anjeun Muhammad sadaqallahu bener Allah subhanahu wa ta'ala fi hadza dina kajami lima akhbaru bihi seperti sakabeh perkara anu geus diinformasikeun dina itu perkara patabi upek tuturkeun ku aranjeun kabeh billah ka Ibrahim kana billah ka Ibrahim alladzina na'alika anu mana kuring teh alaiha tetep dina itu billah Ibrahim hanifan condong mahilan tegas nama anu nyondongkeun an kulli dinil Islam kana sakabeh aturan Islam wa kana sanatamutos wa ma kana sanatamutos itu Nabi Ibrahim teh minal musyrikin
Isawari ka jalma-jalma anu ngalalu syirik kabeh. Taterasna dina ieu bahasan ayat Quran surat Al-Imran ayat 40 bagi 45 masih nyarioskeun tentang bagaimana sikap jalmi-jalmi anu ngalaluhur kana tauhid sareng Injil. Sabadana kapanter dicarioskeun tentang bagaimana perihalna Bani Israil anu kufur dengan ayat-ayat Allah, termasuk karena kenabian sareng Rasulullah Nabi Isa alaihi salam. Dina ieu ayat Allah ngeceskeun innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufron. Jadi Yahudi anu masih kene hidup pada saat kanjeng Nabi Muhammad itu secara tidak langsung Allah Subhanahu wa taala diinstruksikeun dalam kitabnya masing-masing dina Injil dan dina Taurat pina di Nabi sallallahu alaihi wasallam dina pasifatan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam memang sudah termaktub dina dua kitab tersebut. Sudah tertulis perihal tentang sifat Nabi Muhammad, berikut kenabian Nabi Muhammad, berikut kudu nuturkeunana kana syariat Nabi Muhammad upami Nabi akhir zaman atau hadir di tengah-tengah mereka. Ternyata tidak serta-merta ayeuna orang Yahudi termasuk orang Nasrani menerima. Sebab dalam kurun waktu kenabian Nabi Isa umat Bani Israil pada saat itu ketika ayeuna Nabi Isa alaihissalam diangkat Rasul sareng Nabi Allah Subhanahu wa taala, mereka itu tidak menerima karena keberadaan Nabi Nabi Isa alaihissalam. Anu mana pada saat itu Bani Israil anu iman kana Taurat dipaksa supaya iman sadayana karena syariat Nabi Isa alaihi salam nuturkeun karena risalah Nabi Isa alaihi salam. Ternyata sikapnya orang Bani Israil pada saat itu di sekitar Baitul Maqdis itu tidak menerima. Ya awal-awalnya memang keur Nabi Isa teh dilahirkeun tanpa seorang ayah, sehingga dari kecil pun Nabi Isa harus diterpa dengan berbagai hujatan fitnah. Kali-kali pas menjelang balik Nabi Isa diangkat Nabi jadi Rasul. Maka ketika hampir 70 ribu umat Bani Israil anu disahadatan ke Nabi Isa, terus ayeuna raja apalun, maka 70 ribu eta hanya tersisa tinggal beberapa orang saja. Ternyata disebutkan kaum Hawariyun teh aja. Ketika Nabi Isa alaihissalam sisa sedang bergeluhan agama apa ini? Cek kaum Hawariyun kami anu siap bergeluhan karena agama Allah. Tahun 12 orang mereka anu siap bergeluhan karena agama Allah pada saat itu. Tahu saja sama dikubur-kubur gede. Nah masanya iya innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran. Ini pun teralami dina masa kanjeng Nabi Muhammad alaihissalam. Ketika Nabi Muhammad alaihissalam diangkat Nabi jeung Rasul, yang pada saat itu kaum Yahudi dan kaum Nasrani pada saat itu hadir di tengah-tengah mereka. Terus akhirnya dipaksa tidak wajib berkunjung Rasul, digiringkan supaya tauhid ke Allah, nuturkeun karena aturan anu sampurna, karena kitab anu sampurna, penyempurna karena kitab-kitab anu terdahulu, nyempurnakeun Taurat, nyempurnakeun Injil, dipaksa supaya digiringkan karena syariat Nabi Muhammad.
Ternyata maranehna teu narima. Hanya sebagian kecil anu nuturkeun ti kaum Yahudi jeung Nasrani. Salah sahijina nyaeta Abdullah bin Salam. Pasarioskeun Abdullah bin Salam sadinten sawengi tamasa karetna dibolak-balik sadinten sawengi dugikeun ka tengah-tengah wengi eta Abdullah bin Salam dokap ka Madinah Rasul. Hoyong disahadatan ku Rasul. Eta saenggeus maca kana eusina eta Taurat. Sabab petunjuk dalam Taurat tersebut tergambar terpampang nyata bahwa nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam kesifatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah memang bukti ternyata ada dalam Taurat. Jeung kudu nuturkeun karena syariat Nabi Muhammad. Dipaya dicarioskeun ka beberapa aya pangkat Musa. Jin pun sekalipun yang ada, yang hadir pada saat Nabi Musa alaihissalam itu menunggu kedatangan akhir zaman. Sehingga eta jin ya, ketika aya watos ka Nabi Musa alaihissalam, cek Nabi Musa tah engke cek Nabi akhir zaman teh bakal ngaliwat dina ieu jalan. Dugikeun ka ayana dikersakeun ku Allah eta jin panjang Yuswa tanya. Cari dina ieu hiji tempat anu mana eta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebet ka dieu ngaliwat ka dieu sabaraha tahu sok kurun ti Nabi Isa ka Nabi Muhammad wae itu kurang langkung aya sabaraha 600 tahun ayeuna ti ka zaman Nabi Musa sabaraha tahun ngantosanana eta jin hayang naon hayang tepang jeung Nabina Muhammad. Sabaraha tahun antosana. Sehingga dikersakeun ku Allah yuswana panjang pas kalasa Nabi Muhammad bade wih berat eta jin gitu. Ngarupakeun orai gitu. Ketika pas bade ngalangu serentak kata para sahabat Nabi, ya Rasulullah, izin kenapa kemaiman eta ulah. Rasul apa tapi bari guru salam, assalamualaikum. Nyarios. Cek eta karena aja saha aja. Kuring teh umat kanjeng Nabi Musa ribuan tahun kuring cici-cici. Kuring teh hayang panggih jeung ngaranna Muhammad. Cek beja dina Taurat bahwa ngaranna Nabi Muhammad teh eta teh nabi akhir zaman. Lamun kuring ka sapa ka zamanan kudu disebutkeun aya Muhammad ya kana akhir zaman teh kuring teh tasih. Sekanjeng Rasul kumaha? Ieu disebutkeun Muhammad. Bungahna kabina-bina ya tadi. Tapi kan pada saat itu sahadat dan sahadat itu ti golongan gitu. Anu secara jelas ya, mengetahui kebenaran Taurat dina kitab Allah tersebut. Anu kudu nuturkeun kana syariat Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu. Ya. Padahal iya ayat mah innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran lan tuqbal atau kata. Jadi moal diterima jamaah tuluy bulan-balik kaimanana murtad deui iman deui murtad lan tuqbal taubat. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ketika ayatnya dipaksa umat-umat anu imankeun kana Taurat, umat-umat anu imankeun kana Injil pada saat itu. Meskipun hanya sebagian itu yang masuk gitu anu nuturkeun kana syariat Nabi Muhammad. Termasuk ayat naon di anu murtad ini nuturkeun kana kakafiran, nuturkeun kana injil-injil palsu anu geus didaroan ku manehna, nuturkeun kana Taurat-Taurat palsu anu geus didaroan ku manehna.
Matak Allah tegas rantuk bala tahu atuh. Alilan ini mah lan lisaan ya. Jadi tepikeun ka kiamat geus moal diterima. Tobat jelema-jelema kitu. Ku sabab naon? Wa ulaika mutlaq. Geus nyata kasesatan. Matak Yahudi Nasrani mah memang geus dimustah ka Allah tidak berada. Walau tato angka Yahudi wala Nasrani tata tabi'an. Jadi kebencian orang umat Yahudi, umat Nasrani karena syariat Nabi Muhammad benci itu dan tepikan kairah lain. Mantap nang sababna ayeuna Palestina digencer. Naon sababna ayeuna Gaza anu negeri mayoritas muslim pada saat ayeuna digencer ku Yahudi Nasrani gitu. Sebab itu bentuk naon? Bentuk kebencian mereka ku sabab kamu nuturkeun naon? Karena syariat Nabi Muhammad gitu. Mata benci nang apa? Sehingga ulah sebagai umat Nabi Muhammad alaihi salam kudu dipaksa nuturkeun karena milah maranehna. Kudu nuturkeun karena agama maranehna. Baik. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufaru falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardh dhahaban wa la yuqtada bih ulaika lahum 'adzabun alim wa ma lahum min nasirin. Jadi jalma-jalma anu geus nyata kakupuranana keingkaranana kana syariat Allah Subhanahu wa taala sagala rupana ge palayuk bala moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Meskipun dunia jeung saeusina termasuk emas masuk dikumpulkeun sapinuhna bumi moal sanggup nebus kana kakupuran. Kakupuran anu geus dijieun ku dirina kusabab kupur kana hukum Allah, kupur kana syariat Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan harta bangga loba, sok sanajan ayeuna naon boga emas sapinuhna bumi walau moal bisa nebus kana naon tobat na kakupuran eta jalma-jalma. Sehingga terjadi jaminan loba harta cekan-cekan mari oge dibejakeun. Salat oso, sedekah oso, ibadah-ibadah nu lainna oso dilakonan. Ngan hiji teu narima kana hukum Allah, teu narima kana syariat Allah, teu daek nuturkeun kana hukum Allah. Wayahna. Palayun palaku wa huwa fil akhirati minan khasirin. Ku Allah mau ditarima seluruh amal di akhirat rugi. Sagala rupa aktivitas kagobana mau jadi jaminan pikeun naon pikeun nebus kana sagala rupa anu aya dina kakupuran diri. Ya. Ulai kalau ma'adzabun alim maka